Aduh, pararanas kieu mah guys, kana dawegan ieu mah betah jigana guys ya. Ya. Halo guys, it's your boy back with another video. Hayu urang ka kebon, urang neangan sabangsaning dawegan jeung buah-buahan. Nu geulis nu gaduh kawasan ya cenah hoyong nyobian nyandak motor. Memang jalanna mah rada aringis ieu teh, sisi-sisina jurang hungkul, tapi kaubaran ku ningali ieu mah guys. Sebenarnya mah motor bisa sampai lokasi, tapi ameh bisa menikmati keindahan alam seperti kieu ya guys, betah keneh leumpang. And here we go, kita sampai guys. Karena bidang pernaikan it's quite challenging, jadi kita dibantu Asandi guys. Alhamdulillah di dawegana keur arayaan. Genahna sesuatu anu keur dipikahayang jol aya, nikmat pisan guys. Oke guys, sementara sakitu heula. See you in the next video. Bye bye.